acara kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman mang jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta duriat kabawa ajal dina seri marakayangan ini teraskin kana marakayangan para mitra duriat kabawa ajal teh judulna wae parantos eduni carios teh judulna parantos eduna teh mangga urang teraskin hanca nu katunda kamari duriat kabawa ajal karangan Koswara aina teh nincak bagian kadua. Sadaya kuduneang anak dulungan anak nuka telah Neng Yanti sedang Neng Yanti harita ke hotel paduduaan jeng Cep Sukma jeng Jang Sukma cina kitu para wargi mangga urang teraskeun. Neng Yanti sajeroning lempang teh budina alum nguyung hatena bangunna keur ngemu hiji perasaan anu teu puguh dirasakeunana. Pantas ku kitu ramalantaran ngarasa heran pedah dirina tara-tara ti sasari tara-tara ti biasana bet di teteangan kumang Emed kalayan menang panitah tiru jadi bapa. Hal ieu tangtu aya sabab musababna numatak sanggeus jauh pisan ti Sukma. Neng Yanti pok nyarita ka Mang Emed. Pang, partoskeun ka abdi. Naon ka periujian apa sareng ibu ka abdi teh pangna Mang milarian abdi teh? Aduh, kumatunya lah. Bingung kamu ngamartuskeunana Mang teh nedeh. Mang Emed ngerasa bingung pikeun ngabejakeunana lantaran dununganana sasahat kamanehna supaya hal pamaksudanana mah dirusiahkeun heula. Naya tamu kitu di bumi? Tamu sih. Mun aya tamu tapi teu aya di bumi teh. Mun kedang leres lah. Naon? Regna Neng Yanti leumpangna eureun heula. Tuluy malika tukang sarta pok nanya ka Mang Emed. Naon nu leres teh mah? Cun leres jamu sih. Kapaksa Mang Emed ngabejakeun kitu sabab rumah sabie kalepasan omong make nyebutkeun muhun ketang leres. Saha kitu? Aduh, duka jeung. Urang mana? Duka jeung. Geuning mah duka jeung duka walaranana mah. Neng Yanti kerung ngarasa keuheul ongkoh. Pedah katempona Mang Emed mung terus terang. Ari junungan Mang dieuh. Ya duka wala nanti da mang mah terang sah-sahna atuh sareng urang mana-manana kitu. Alah. Teu kitu nyeuh ieu leres ieu jujur mang mah. Jujur nyarios teh. Pokona mah teu akan mabohong atawa mawadul. Mang mah teu biasa ngawadul haul. Yeuh urang lajengkeun nya. Naon dilajengkeun teh? Sun mah pahna mang geuning mang teh bade neang kitu sun. Lumacul deui. Kana luksu.
Kuda mang-mang ni alim terus terang. Yanti kuriwud kurawud baud kawas ayah amak. Pawas nyakir amak. Yih, cek mang oge aju. Terang. Warah-warah we. Aju gitu ya, cek orang macam gitu. Pokoknya mah, ya, siang tinggi. Kalau Yanti ngomong dari naon-naon yang Yanti malik dari kajalan sorangan terus lempang. Dituturkan ku Mang Emed, bari Mang Emed badina hati na ngakirin terskir. Untungnya aing bisa ngebohong kan yang Yanti. Jatuh seupama si Emed terus terang bebeja ngenaan syaha-syahanya nyewa. Kandungan aing, mual buah yang Yanti bakal benuk. Aing benuk. Sianya benuk gitu. Kumala sana namun gaya yang Yanti nganah-nah kain segitu. Ayah, wah, apa yang terjadi, biarlah terjadi. Ayah, akan kuhadapi demi anak dan istri. Ini makin lebih anak dan istri. Dia ada yang macam buka jikan, buru-buru anak. Buru-buru jikan dan anak kita buka. Buru-buru anak jikan kita buka. Ayah, Imej Sulaiman. Silah wai, aduh ngomong. Alah, ampun je. Dasar Imej Sulaiman dia, aduh. Nyarita sok kemana wae, limperan. Padahal macam laki-laki. Nyan. Namun si Emed Suremed dah buka pemajikan. Nubahin awal nerkom. Ayah, sugan wae. Dihekake nga pecinya. Ayuh. Mang Emed nga gerung rada tarik lempang na kanak. Kurang ajar juri dekat dulu. Setan siya. Ia ngalangan je jalanin siya. Si on-on berbul deh. Mang Emed amak-amakan barigek diuk sisi jalan. Panon rambisak ngararasakeun kanyeri nu karanapan ku manehanna. Kunaon, Mang? Neng Yanti ngalieu ka tukang kebegriwasina keur. Mang? Eta indung suku geuning mani baloboran ku geutik kitu kunaon, Mang? Eta nya di Tajung Batu, ai di Tajung Batu, batu ka Tajung, beurih. Ampun Gusti. Neng atuh ka bibina teuing batu leuh. Neng atuh setengah jadog dirinya tu batu leuh. Jadi aing nyanyayong. Nyengir-nyengir Mang Emed bari nyusutan getih nungucur tina inung suku katuhu. Nubiye ti tajong kana batu nunga jentul di jalan sorangan. Si horeng para mitra. Kukuna coplo karita teh para wargi. Aduh, kumaha Mang makaning kaya obat merah? Gek neng Yanti diuk gigirin Mang Emed panetep na manco kana inung suku Mang Emed durahe. Aduh, kueta weni ngepunten dah mi warang pangalakin eta pujuk sambeh. Mangga. Jung Neng Yanti nangtung terus ngarap puncuk sampai sakepe. Kumaneh nari capek, plok geus kitu mah ditaplokeun kana indung suku Mang Emed. Nu baloboran kene ku getih. Kop ngodok kana kutang si horeng ngaluarkeun sapu tangan. Teu asa-asa deui eta sapu tangan bulau dipake mungku seraheut na Mang Emed. Aduh, nuhun Neng. Ku Neng dibelaan Mang ngomong eta we. Sapu tangan Neng beti ngomong ku seraheut. Kumaha gentosan anak tuh. Mengering mang ngomong tiasa ngagali sebutangan gitu sakit saya nak cun. Tos ulah seremotan mang, nu penting mah supaya tos geti ulah seerting keluar. Kebi sumping ka bumi, urang lanongan ku obat merahnya. Kumainan tiasa mapan te. Ih, ciki urang cobi-cobi ning. Ini tu nasib goreng-goreng tinggi. Tiasa ni ngah. Mualah, mual kena higadong. Paling lagi haro ream te, ngurung ngagadong aki-aki tujuh mulut mah. Ih, saya ni tujuh mulut, aduh mang. Tos 70 mulut. Nyalah ku mamang we suatu gerangan yuh monggo denya monggo monggo denya yuh jung Mang Emed nangtung dicoba dipake lempang dipaksakeun najan karasanya nyautan yuh atuh bilih apar-parpeun hayuh yuh mamang padahal Mang Emed jeung Neng Yanti lalempang deui ngan kitu Mang Emed lempang na bari jeung ingkud-ingkudan sagala sajroning lempang panon awa teureureuh neuteup tangtungan Neng Yanti tukangnana. Estu para mitra eueuh cawadeunana. Imbit dempok, cangkeng lengkeh, rambut ngerumai panjang, atu bitis lir jaksi sajantung. Estu menimin ngelai nyai puguh we. Samping nu dipake nunya nganti jangkung semetuur, ana leumpang ngajengkat puguh ngolai nyai ngajadikeun Mang Emed mineng nereyan ciri. Bagja ai keur lalaki nu jadi salaki ning Yanti. Lebih bagja mah keur sukma we heuh. Ayah, aing mah nyang. Tisang ka Neng Yanti. Jatuh dalam pelukan sukma kitu aduh. Kunaon, Ma? Neng Yanti ngalieuk deui ka tukang breh indung suku Mang Emed nu kenca baloboran di ku geti. Leuh?
Getihan dari bayi kunama tuai emang betita jongwe mapatenya. Ngalamun merenya. Neng Yanti ngadeketan Mang Emet nuker muringis nahan kanyeri. Aduh, ini kurang ajar. Ini tica jong kena tunggul tangkal mahungon ini. Bagian ukenca ini mau jadi weh. Ini nama dua anak naik. Dek medusing. Alah, entah tengah lamun, neng. Mungkin lempang beri ngalamun. Di mana-mana lagi anu lempang beri maju. Maju ke depan, neng. Aduh, nasibnya tu tadi nuka tuhul, nukenca. Jadi weh, mas stereo, neng. Nama ke stereo segala, emang. Sun stereo, sun gitu. Jantan kencah katu ayah gitu, terakhirnya. Balans gitu, Neng. Neng Yanti, para mitra sadaya. Make jeng seri sagala, tapi itu lobat catur tului ngaladai pucuk sampe. Di bawah nges gitu ditaplokin karena inung suku kencah nubil ditajau. Nges gitu mah bera lempang, puguh wa ingkud-ingkudan bari lila lempang. Malah Neng Yanti nuli tukang ayah nama lempang na ngiringkin Mang Emet, nu ngadak-ngadak menang musibah. Tuna kayan Yanti jeng Mang Emet para wargi sadaya. Nuker lalempang rek balik ke lembur. Kacaturken kayan ibu ramana Yanti. Nuka telah juragan dulah rabuh ibu Mimi. Mang saharita estu ngarasa kesal nakaran. Ngarasa nyeri beheng sosongetin ngadaguanu jadi anak can datang kene. Nyakitur nyusulan agenya tanah Mang Emet can datang. Can ayah datang padahal. Mang Emet tadi ini teh kurang lebih tilu jam nukali. Sedengken ayana juragan dulah rabuh garwana nuju kata tamuan tijal tinu jauh. Kadatangan semah tinu angang ibu ramana cep bul dan ti Bandung. Ngahajakin nganyang beri seja matotoskin rarancang manina tihila. Rarancang nu seja ngahijikin cep bul dan kanyianti. Dina datang na ayana cep bul dan mah temarengan lantaran ker ayah urusan perusahaan di Jakarta. Jadi nu datang tengan ibu ramana baik. Nuka telah pasu berata sinareng Ibu Patimah. Sedengken ari Ibu Patimah tayalian eta teh rakana Ibu Mimi. Jadi pernah naka Ibu Patimah teh jengka pasu berata. Pernah ua Neng Yanti mah. Sasat lain ulian masih kene sarunayan Eyang Ageung. Numata basa ti heula Yanti kekepehan mung dikawinkeun ka Cep Buldan. Pohara keulheulna keur juragan dulah katut Ibu Mimi. Hadena wae ti heula basangan yang bari nerangkeun pamaksudanana. Karek Cep Dulna wae nu terus terang secara langsung. Ari ayeuna torojol bet ibu ramana Cep Buldan, bari Cep Buldana mah henteu ngiring. Puguh gegebegan teu puguh rarasaan keur ibu Mimi. Lantaran sok sieun engkena tatamu nganahanaha ngabawaleh ka dirina. Pedah Nyianti mungeun pikeun dikawinkeun ka Cep Buldan. Harita oge dina balikna deui ka Bandung, Cep Buldan bangun anu leuleus lungse taya tangan pangawasa. Kasempang kasalempangan juragan dulah sinareng ibu Mimi. Sok sieun Cep Buldan teu tenang dina nyupiranana kumaha mun tabrakan. Sahanteuna nyetiran bari ngalamun tangtu moal tenang jeung saregep. Meni lalila geuning si Nyai teh aye. Cek Bupati mah harita nyarita ditujukeun ka Bu Mimi. Mungun ece rupina mah amangan kare rencana na panginten pun anak teh ece. Antos sana sakedap atuh ece. Walon Bu Mimi najan dirina jalma beunghar tapi tetep arinyang hareupan nu jadi lanceuk mah hormat naker. Ongkohan apana nu jadi lanceuk teh kayan leuwih maju batan manehanana. Leuwih beunghar leuwih sabeloba sagalana dina sagala rupana para warga. Ari sadalina mah yang guragiru puguh teh. Heeh, hayang puguh buleh hideungna. Akang mah kitu. Hayang ngayakinkeun caritaan si Encep deui. Basa kamari ieu cenah balik ti dieu teh, manehna mah wabeja nu matak tugeunah. Tah kitu nu matak akang ayeuna datang ka dieu teh rek matotoskeun babakuna mah. Cek pasubrata para wargi. Sajroning ngomong teh bari rutret ka Padulah jeung ka Ibu Mimi. Ngaso heula ngaso.
Pamitra sadaya, padulah atawa juragandulah. Kasohorna juragandulah didinya teh Pamitra. Kan busanes disebut wadulah. Wadulah anjeun wadulah kita. Najan kawentar goreng adat gede amok jeung dinan caritanana Pamitra harung gampung. Hari ngadenge kekecapan ujar dahuan kitu mah teu burung heot harita ge Pamitra sadaya. Lira kapuka ibunan delin bobohongan atu koyopos. Numata karita oge sieun anu jadi dahuan tu genah hatena gancang padulah sasad. Aduh, hatur pun tenengkang. Upami waktu seeta pun anak maparin waleran numata tiraos kana manas incep tesun. Maklume harita pun anak te nuju bangreng emutanana pangintan disun gitu. Dari kulunama ulah kitu sinyai te kulunama atoh nu aya. Bunga nu aya dipiharep ku anak kakang teh Ki Adi cek pasubarata gancang nakra nempasna disambung ku pok-pokan Ibu Fatimah nu sorana ge meuli ngoncrang. Da nya atuh aya pamaget aya istri euceu jeung akang teh pohara keuheulna pohara madenghalna atuh ari rasa meureunang lamun laporan ti si Encep. Si Encep cenah ditampi ku si Nyai cenah kitu. Ah sadaya daya we euceu. Ih, teu cukup ku sadaya daya, ayi. Lantaran menyai hubungan urang kudu pegat kitu bae mah gara-gara anak urang. Heeh. Anak euceu meunang kajeri ti si Nyai. Padahal ceuk rarasaan euceu asa kurang kumaha ka Sep si Encep teh. Jabati ka Sep teh jeneng. Jabati jeneng loba duit, jabati loba duit teh geuning boga mobil sagala. Cuman ayeuna mah hese neng lalaki pantar kitu teh Nyai. Heuh, ayi. Pakuna mah alah nya kitu teh we. Mulai si Encep moal aya duana pokona mah. Kitu. Bodoh, rugi. Mun si Nyai embung ka anak akang. Nu matak ayeuna ka dieu teh aya ngayakinkeun na kumaha kaayaan si Nyai nu sanyana kitu. Nah, nolakna teh ku karepna pribadi atawa dititah ku ayi. Nyaritana kitu Bu Fatimah bari ngaburileng neuteup ka Padulah jeung ka Ibu Mimi. Kawas nu ambek bener-bener ambek jeung kawas nu nganahanaha deui. Ayeuna si Nyaina teu kasampak. Buah jalan-jalan meureun jeung lalaki sejenya. Atawa sare meureunan di imah lalaki nu dipikahayangna. Kana kitu sigana mah bener eta bapana teu. Sigana mah bener. Sangkaan ibuna teh mun teu dicare ku kolot na mah nyatang tu bogaeun kabogoh ka lalaki sejen si Nyai teh meureun mana kitu oge. Da lamun teu boga kabogoh mamanya make nolak ka Sincep sagala. Boh Pasubatra, boh Pasubrata, boh Ibu Fatimah. Dina nyaritana itu teh itu ieu meni nerewes-nerewes bae. Ngagorolang lir kacang ningang kajang. Hese eureuna itu ieu dina ngomongna silih sambung. Padulah jeung Bu Mimi beureum beungeut bet asa kaisinan jeung sieun nu jadi lanceuk ka teterusan ambekna. Sieun punung diongkoh mah Pamitra sadaya. Urang lajengkeun deui. Udah dibuka heula kaca. Ieu kaca sabaraha teu lepat. Pangpangna Ibu Mimi sok sieun nyangka goreng hate ka manehanana. Da geuninganan pokna oge nyangka yanti teu dititah ku manehanana. Pikeun nolak ka cinta Cep Buldan eta sababna sanggeus nu jadi lanceukna jempe sakedapan. Gancang Ibu Mimi nyarita bari setengah nu mamanapan ngomongna ge ngadareg deui. Engkang, aya naon? Euceuk, kumaha ayi? Pangapunten abdi made sumangem. Mugi bahan katampi ku engkang sareng ku euceu. Ngak nyarita naon aji, mangga itu saurkeun, ulah segala selesai nyarita mah pokpok karinya. Pokona mah ulah di dingding kelir di sinang siloka, belak-belakan we nyarita mah kitu. Cing sok caritakeun aji, aya naon? Menihara rese, geuning ulah sieun-sieun, dalain hareupeun raja atuh. Ulah asa-asa dalain di pangadilan marina oge. Memeh nyarita deui Ibu Mimi ngareret ka juragan dula. Salakina nu direret unggeuk tandanya tujuan pikeun Bu Mimi harita muka carita. Sasatrek mere sanggahan kana sagarupa sangkaan Bu Fatimah jeung Pasubrata. Kieu engkang sareng euceu perkawis ti payun pun anak nolak kana naon anu disaurkeun ku Encep. Pedah wae pun anak nuju bangreung emutana teh. Pangna kitu margi harita pun anak nuju ujian di sakola. Nuju ujian teh atuh akang nu ge euceu pan mariugikeun emutan anu gemleng kedah leres-leres konsentrasi cenah kitu
Oh, tuluy. Kumaha, tuluy sok tuluykeun kadinya. Para mitra bupati mah jeung pasubrata kawas geus teu sabar. Eta nu kahiji teras ngadua perkawisna margi sasate disangki-sangki satu acana segsa upami cepul dan miharap kapun anak. Tangtos dinasangkaan pun anak mah pamaksadan cepul dan teh sanes anu saleresna. Nah, make lain jeung sanyana sagala. Tara ieu si Incep mah boga pamaksudan setengah hate atawa saheureuyeun. Komo ieu soal cinta, cinta teh indah, cinta itu mulia, cinta lain sakadar kaulinan, ieu. Oh, keun ratu ibuna sina dituluykeun carita lain mi teh. Sok nya mimi lajengkeun cariosanana. Kumaha ibu mana nemrong-nemrong we atuh. Pasubrata megat kalimah motong carita anu jadi pamajikanan. Jep saterus nama bupati mah jempe teu nyarita deui. Nu aya mah samutut kawas tutut. Bari dina hatena mah ngarasa keuheul peda dicawad ku nu jadi salaki. Cacakan lamun lain dikeur pasamuan. Wah, abong mun teu dicakar mah teh subrata teh para mitra ku bupati mah. Sedengkeun ari ibu Mimi sabada bieu ku pasubrata disinaneuruskeun caritaanana pok ngomong kieu pok-pokana teh. Salajengna mah kieu oge. Ece sareng Engkang mugi janten uninga we wireh kaayaan punana teh sasat bolon kene. Masih meriogikeun bimbingan ti urang. Sifat-sifatna masih kene polos. Teu make geboy. Ah, Ece mah puguh da lagu polos eta mah. Polos tomo naek geboy penginten. Diteraskeun kana entog mulang. Oh, satulah dicempuan wae ibuna. Wah, kaurang segera. Ieu jiga nu heuweuh nyaho kana lagu. Janten masih kene didikeun urang sadayana, masih kene atah, masih kene hejo. Numawi tadi ceuceu nyebatkeun majar si Nyai tos gaduh kabogoh. Ayeuna teu aya bawa ulin jeung lalaki sejen, komo jeung nu kasebut kabogohna. Sanggeum abdi mahal eta teh taya dasarna. Margi sakaterang abdi pun anak tara abring-abringan sareng pameget. Amang ngadieu timang karerencanganna we, rerencangan nu sami-sami istri. Jadi kitunya. Bener-bener cerita ente. Leres, Akang mugi Ece, jantan dicareku abdi ente. Gaduhun kabogoh gente pun anak te. Muanya abdi nyarekanu jadi anak pikeun ngahiji sareng Cep Buldan. Ratu saha nu teu atoh bisa ngarangkep sareng Cep Buldan. Mustahil lah mun abdi sareng pulanceuk nyarek si Nyai supaya ulahan nampi Cep Buldan teh kitu. Mugi sing percandana ya Kang lah, sereng Ece kapun bojos. Naon nulis sanggam kena bete salena ge. Teh nu lepat, es tu memang kitu kayana na su. Kitu nu saleresna. Padulah nyambung nyarungsum caritaan Bu Mimi maksudna supaya dipercaya kunu jadi lancek. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra sadaya. Pasubrata ungut-ungutan, sedengkeun Bupati Mahmah gawena jubajebi, kawas nutu percaya kana omongan ti adina jeung ti adi beuteung. Teu nanaon ari nya kitu mah kaayananna, tapi lamun anak eceu masih kana ditampi, wah, tau rasa pokona mah tangtu bakal aya akibatna. Tangtu bakal aya mamalana pokona mah kitu. Semunung ngancam dina caritaanana Bupati Maharita. Kitu nama pantes lantaran sahanteuna manehna ngarasa keuheul ku kaayaan ayeuna. Eukeur mah eukeur nu jadi anak ditampi ku Nyati. Ari pek ayeuna dina nganjangna nu maksudna mah hade. Rek muguhkeun sual eta, ayeuna Nyianti beuteu kasampa. Disusulan ku Mang Emed becan aya keneh bae datang. Nu nyusulanana nya kitu can katempo irung-irungna acan. Bu Mimi jeung Padulah lain deui ngarasa riwaseunana ngadenge omongan tinu jadi lancekna harita. Maranehanana Surti yen bener-bener nafsu jeung ambek keur Bupati Mahmah nepi ka ngedalkeun kekecapan nu dibarengan ku ancaman sagala. Matak pantes duanana koyo pos peot lire kapuk ka ibunan murungkut penajan kitu Padulah maksakeun ngomong. Ceuk serengkang pasrahkeun ka abdi lah. Pikeun ngakalan pun anak mah sanggan tiasa ngahiji sareng sincep. Teu kitu oge isin temenan atuh keur abdi sareng pun bojo. Upami ieu rancangan teu tina kanan. Mung panuhun mugi ulah getah sarupateun. Kedah sabar da kitu. Alon-alon asal kalakon, kenor asal ngagemol kitu. Patang gancang pincang bari hasilna nihil. Pangna kitu margi pun anak teh sawona ge sakolaan, sareng sanes budak leho suh. Bupati mah nyungcung disebut, nyebut nyungcung. Nah teh kawas anu sinis naker ka Padulah para mitra. Engkang mah percaya Ki Adi. Muga dibereskeun singsa dehadena. Kumaha kuduna, kumaha akalna. Nu penting caina herang, laukna beunang. Cek Pasubrata sasat ngareugreugan hate Padulah. Ret Pasubrata ka Ibu Fatimah. Lain kitu ibuna. Kumaha ramena ibu malah? Maki lumpat kana lauk sagala, sirik soal barudak bet jauh kana lumpat lauk sagala. Patak lieur puguh ge ngabandunganna. Imaya paribasa tuh ibuna. Maksudna mah jalan kudu titih rintih supaya hasilna teh aman tur tartib. Paribasana laukna caina herang laukna beunang kitu. Ulah pokona mah ulah geta sarupateun. Ulah gancang pincang tadi Ki Adi nyebutkeun kitu apaan. Urang mah kolot, aya paribasa kudu lanung kandungan kudu lahir aisan. Tah kitu. Pokona mah leuleus jeujeur liat tali dina ngahareupan ieu masalah ulah getah sarupateun. Lantaran mun getah sarupateun dipotongkeun ngabeletok, potong moal bisa disambungkeun deui kitu nu matak oge. Madinya we lah. Tungtungna mah antara Pasubrata jeung Bupati mah ngadon parerea omong. Pacenta-centaal pada-pada embung ngelehan maneh. Hadena keur kitu di luar aya nu luk salam sorana ngageter. Assalamualaikum. Para wargi sadaya atuh harita keneh ditema kunu diimah nyebutkeun waalaikumsalam. Walon Padulah jeung Mimi Ibu Mimi meni curinghak. Najan can katempo jirimna tapi maranehanna apal. Yen uluk salam teh tayalian Iwati Yanti nu jadi anak maranehanna. Bupati mah jeung Pasubrata silih teuteup belenyeh itu ieu ngabelenyeh siri. Bari paroman biar marah mai ngarasa bunga. Lantaran ukur jadi bahan carita geuning geus datang. Najan kitu hayang leuwih yakin Bupati mah tumanya ka Nyimi, Bu Mimi. Si Nyai teteh aji. Ngomong radang harewos. Muhun ece. Aduh nuhun ting. Nama tu gara papa ke ibu na. Cek Pasubrata ka Ibu Fatimah. Bios ku abdi we akang. Palon Bu Mimi jung nangtung. Nama tu ibu na, kali si bisa nyari tanah ibu na. Cek Padulah tetap salianti bunga teh. Ari rasa salempang ma ayak salempang si Nyianti init deui. Ti imah pedah dirinya ayah Bupati mah jeung Pasubrata. Bu Mimi teu nyarita naon-naon. Kebat katepas terus mukakeun panto. Breh nu jadi anak bari katemong semunu alum bangun nu cape. Didagoan kita tadi yuk ajar atuh Nyai. Udah tebih yang jeneng itu samang di kebon kidul ibu. Palo Nyianti bari tegagancangan asup kajero. Manehna anggur ngajanteng didinya.
di lawang panto ret kajero tetela gening ayah uana. Paingan di buruan ayah sedan ngajugru da gening uana nganyang, nuti Bandung mawa sedan sagala, dahayang katangar meren, sedan anu sakitu heranga gencelanga para mitra sadaya urang dinyama saha numuga sedan gitu. Sedengken etate, numi kahayang kamanehna nyetang nu rek ngan harti nama rek nanya ante pikeun anakna. Ari hubungan nama deket masih keneh ua landas pisan para wargi. Tanumawi tekenging para mitra sadaya rumah tangga antara adi jeung lancik model kieu pamindah. Kau saeyang gitu. Saeyang sok aya ieu para mitra sadaya janten dina hubungan atawi jen macam kitu para mitra sadaya. Aya tiasa nimul ke naon teh? Bodo teh ya, sareng naon teh para wargi sadaya kedah diemutkeun. Ulah nikah dugi ka saeyang, sami-sami eyang gitu para wargi sadaya. Saeyang. Mangga para mitra sadaya bahan dan nyepan, eukeur mah eukeur luluran deukeut teuing atuh. Atuh moal ngaliar, moal liar atuh para mitra kula wargi teh mun kawin salalawak eta keneh, salalawak eta keneh wae kitu. Atuh kedah liar ulah kurung batok teuing cenah kitu, mangga. Ngaso heula ngaso. Yanti ngegerentes di natena. Kamal iya cepulan ka dia mawa sedan. Ayana indung bapana mawa sedan deh. Pamer merintir itu nama. Atau sangkan aing ka olo. Ker aing maki hulaanan mua-mua ka olo. Najan jadi ua urusan kawin mah ua dulur ua baraya. Tebogoh mah tetep ee tebogoh. Cek Yanti dina jero hatena bari batin majumri. Sasamat kasukma. Kang Sukma doakeun Yantinya. Muga Yanti sing teger, sing bisa nyarita hareupeun jadi uwa. Kitu gerentes hate Yanti harita nyamat ka Sukma. Anu bieu tasa babarengan sosonoan para mitra sadaya. Atuha silih keletan harita teh para mitra. Pada-pada silih tamplokeun ka Suka jeung ka Bunga. Bumimi ngerasa heran lain lumayan nyaksian nu jadi anak. Anggur ngadon ngahuleng bari ngajanteng. Kunaon geuning kalah ka ngahuleng nyai? Henteu teu ngahuleng mung cape we. Walon Yanti para wargi nyumputkeun kaayaan hatena nu bener-bener keur maruda. Ari Mang Emet mana? Teras ka pengker Bu, eta ongko sampeanana ditajong dugi ka duanana pelebah indung sampeana teh. Mun indung sukuna teh getihan. Sareng indung sampean mun indung suku we. Terjemahkan. Loba heureuh si eta mah pantes atuh lila da leumpang ngikut-ngikudan meureunnya. Aya uwa geuning.
Nya geus teh tadi nuan hidup syukur ayeuna datang. Yuk jero. Sono cenah ka Nyai. Gapleungeun Yanti dicekel rek diajak ka jero tapi Yanti masih keneh mugen. Torojo Bupati mah jeung Pasubrata kalaluar nyamperkeun Bu Mimi jeung Yanti. Ngarasa keseleun pedah can aracu. Padulah nyamperkeun gigireun Yanti. Geura munjungan salam ka uwa tu Yan, cek Padula. Eleh, menita mah geulis we anak uwa. Mendingnya uangan tosan tita tadi ngatosan hidup Nyai umun hidup aja nages datangnya boy wate kalian dianya kamar iya buldan nunepungan hidup aingan atu buldan kamu bulengan meniheranga gencelang kiyo ini anak gua ampun syukur gelis aisar alamat sehat manya syukur syukur solongkrong Yanti munjungan salam kabupati mah. Kua, nuhun hidup sehat katempo nama kua geuning Nyai. Pangesto ua. Bada lesot sasalaman jeung pa bupati mah terus Yanti sasalaman ka Pasubrata. Ua damang. Cager Nyai cager urang ka jero atuh. Mangga. Bering arasup ka tengah imah gukgek dariu. Dina urutna tadi sedeng Yanti diuk ngajajar jeung indung bapana dina korsi panjang. Yanti di tengah diapit kuduaan nyang hareup ka Bupati mah jeung Pasubrata. Yanti ngeluk tungkul teu wasa pikeun manehna paadu teuteup jeung uana. Najan diteger-teger oge keukeuh dirina ngarasa asa boga dosa. Asa dosa pohara ku ayeuna dirina ti heula geus nolak kana kacinta Cepuldan. Dina hatena Yanti ngagerentes kieu. Moal bua bakal nyarekan geura ka aing, ua pamaget sareng wa istri. Eta di Mang Emet aya kitu bet ngabohong ka aing nyebutkeun teu nyaho saha-sahana. Kanyataanna mah geuningan aya sepuhna Cepuldan. Heuh nu jadi uwa. Sing tenang Kang Sukma. Saros kumaha kacinta abdi mung kanggo Kang Sukma nyalira. Waktosna sae para wargi sadaya. Dwi ka dieu carios nyambung nu judulna nya eta Duriat Kabawa Ajal. Duriat Kabawa Ajal ieu para mitra nyaeta carios judulna Marakayangan. Urang sebatkeun carios Marakayangan wecana para mitra Duriat Kabawa Ajal Marakayangan. Kumaha terasna idonging? Oh, nembe ge ngawitan para wargi sadaya. Nembe ge ngawitan atuh nembe bagian kadua teu acan aya naon-naon. Antosan we teras panjang ieu lalakon para wargi. Atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Atuh Mang Jaya sareng Mang Kos atuh mah sadaya koswara ngahaturkeun nuhun. Mangga para mitra Mang Jaya saparakan cati studio ngahaturkeun. Bilujeng kantun bae ka sadayana. Permios.